Halo dulur-dulur. Masih ingat cerita kamari tentang ngabangsat sapi? Hayu urang lanjut ngomongkeun bantuan. Hayu tonton. Hahaha. Jangan lupa like, komen, share, dan bagikan. Masih ya we. Haha. Saudara, pasien sembuh dari virus corona di Indonesia mengalami peningkatan signifikan. Pada Kamis 16 April ada 102 pasien yang telah dinyatakan sembuh corona, sehingga total pasien sembuh berjumlah 548 orang dari total positif corona 5.516 kasus. Remote kanikeun cenah. Si Nana engke oh nya. Si Nana geus balik deui. Poho aing teh. Geus peuting kalana teh. Ieu baju kamari sukanya. Baju latar geus cenah halodo reuh. Apa si Nana Nana. Halo, assalamualaikum. Nak, ampurannya, urang kasarean tadi nih. Ampura, ampura, Kan itu tadi engke main gapleng tadi. Ajak Panununa ajak. Ya. Yuk, ditunggu ya. Tuh. Assalamualaikum. Udah kada teuing nih datang nih. Jadi maunya. Kopi tiis lagi. Pirang sahiji deui teh deh. Assalamualaikum. Salam. Ka mana we teh ulah di tadi deh. Wah, Sehat. naon ieu teh? Sehat. Kan video tuh urang teh ieu rencang euy. Lehan tuh masa tiluan? Urang hijinya. Kira ngobrol tuh. Ngobrol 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 atuh. Tadi sih ngobrol. Gapenan saya teh heuh. Aya nu aya di luhur. Tuna sakalian gapenan Ah, gapenan. Oh ya. Anu kumaha sampai alusnya? Wah, mantep wae teu gagal. Gagal. Urang langsung laku sapi euy. Berarti kamari transferan asup kan? Tos tos 5 juta nya. Oh iya. Eh kana naon? Oh iya, bagi dua we. Dua atuh. Ngeunah teuing. Gitu wae. Sehari saurang deui tuh gaprehan teh. Keke datang meureun aya mah rencang keke. Kopina eueuh ieu teh geus. Geus eta nu joinan dah anu dah. Astagfirullahaladzim. Kopi kuat teh joinan. Masih nama komputer boh naon dah. Oh ini. RT-ana teu RT-ana nganehan bitingna. Kira-kira. Ieu aya meureun. Nah tuh cing bitingna eta. Ini bitingna sih biasa bae campulanna. Campulan Apa campulan? Oke, anu lewat meureun lah. Lima bae. Oh, nyol iki tim buka. Ya ya tuh geus teu nah ieu lah ieu lah teh. Setelah Di HP saya. Urang ah. Agak pos namanya. Curiga. Taruhan ieu nya. Atau nu kosong atuh urang geus kabuka aja. Jadi urang kieu heula. Urang boga bala kosong. Oh, teh nu. Nana. Oh, ieu teh nyokot tadinya dah. Aduh, di jama kamarana. Nu sepi-sepi kieu dampak covid ieu teh. Aduh, nu keluar. Cing ah jangan jama sumber aya. Ah, tah teu garap lehan ya jika ada ieu. Urang lenan. Eh, Pak Lurah. Woi, Lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lurah, Kalik, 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 kalik. Aduh. Salik, salik. Salik kabeneran. Naraon ieu teh? Gaplehan. Waduh, mantap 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 mantap. Salik, salik. Aya naon bade aya naon? Ye. Kamana ya teh kamana? Abi teh sengaja di rumah teh. Calik atuh. Calik, calik, calik. Oh iya, sopan. Milarian jelema di gang teh asa sarepi teuing dampak covid sugan ieu teh nya. Oh, dampak covid jadi asa sarepi ayeuna mah biasana jelema araya di laluar ayeuna mah asa tiiseun. Ieu atuh calikna karena dia tuh. Iya. Gaplehan we gaplehan. Iya, kopi teh kopi mana rokokna? Ieu kuat kujoinan. Oh, eueuh rokona eueuh. Oh, atuh warurah atuh keluar. Tah, ieu aya rokok masuk tah ngararokok tah ngararokok lah. Tampi lah, tampi. Ngopi warurah tapi joinan we lah. Joinan we. Ya, sok mangga lah cenah. Urang mah lah. Batuk sia teh nyambung. Asa ku nikmat korek atuh Roni kaluarkeun Roni. Pamajikan ka mana euy? Teuing aya nuju ka bumi itu na, bumi Iya na, kolotna. Oh tuh berarti dampak Covid ieu teh juga nama teu dinafkahan nya. Heeh, emang urang pan apa di PHK we di PHK ya urang bulu bagli we kieu bisnis saeutik-saeutik ya na. Oh bisnis naon ya bisnis naon. Ah, biasa ya. Urang ajakan atuh ya. Oh, Warurah mah sibuk bae. Yo, iya. Calikna ka dieu Warurah. Warurah we anu nih. Jadi kieu ya rek ngabejaan bahwa ke besok teh ya anunu Aroni sareng anana wayahna siapkeun KK sareng KTP su kumargi ke enjing teh bade aya bantuan. Lah, geus kela kela. Geus KK jeung KTP di bumi Kabeneran, teh lah. kabeneran Geus KK jeung KTP di bae aing bantuan ka hiji ge teu kabere, ih sia kabere juragan sapi. Ieu kabere aing teh. Ah, kumaha ke heula. Kumaha amal, kumaha beungeut. Jadi mangkana urang ngabejaan teh urang rek diusahakeun besok teh sok pokona mah tenang Aroni 600.000 isukan mah 600.000. Atuh lain kudu 600.000 nah. 600.000 teh dana ti mana teh? Ti pusat langsung ti pemerintah gitu. Kan anu ti provinsi mah ningan urang meunangna teh nu di kardusan. Tah, Nya, oh, karena sembako. nu meunang eta. Oh, sembako nya. Maskernya jeung masker. Jadi- Kurang mah teu meunang. Heula Roni jadi kieu ayeuna mah atuh. ya, jadi Tenang ayeuna meunang teh cenah pembagian kanggo bantuan teh dibagi dua. Aya nu kenging sembakona model anu nu gitunya, aya nu kenging artosna gitu jantan 600.000 teh eta teh dibagi dua gitu. Jadi anu kenging sembakona aya, anu kenging uangna aya jadi gitu jantan kabagi sadaya ayeuna mah tenang gitu heeh. Tapi kira aya nu kahiji kan urang teu kabere ye. Kriteria nu dampak Covid nu beunang teh kos kumaha deh, Pak Palurah. Ari sabenerna mah kedah nama Merata meureun. Nah, sadaya ge kenging anu nu Aroni gitu. Kecuali meureun meureun Parurah mah da teuh mah da tah perangkat desa. Nya Meunang. Hoyong mah kabagi tapi geuning teu aya geuning gitunya aya urang mah geuning gitunya. Cuman ieu mah saya mah salaku lurah di dieu jadi mangkana kumaha carana urang teh sadaya warga anu jadi tanggungan urang teh kabagi sadaya gitu. Jadi mangkana ke enjing tak ka anu nu mah meureun tos kenging gitu nya. Oh, ayeuna anana meureun tos kenging. Tah tinggal Aroni, Aroni wayahna ke enjing siapkeun KTP sareng KK nya gitu. Tapi ulah padu siap-siap jeung siap bae kamari ge urang teh dipentang ku RT teh. Tapi da eueuh. Ya, Meureun eta mah ku RT teh dibikeun. Ya, duka lah. Kan itu mah balai desa na aya teu. Ari ka balai desa nama masuk si aya duka cuman ari abi mah pan kumaha Pak Kades itunya ari Pak Oh, Kades. data ti pusat na meureun aya data ti Oh, ditu. ti Pak Kades duka tah kumaha nya da ari abi mah mung mangkana ayeuna ka Aroni miwarang nyiapkeun KTP sareng KK teh insyaallah ke enjing ku abi bade diusahakeun gitu. Geus sok eta ngarokok lah ngarokok teh mana rokokna atuh. Kopi, kopi. Lah ayeuna mah geus gaplehan we gaplehan sok gaplehan atuh lah. Kopi anjing palurah. Deuh pamajikan urang teh aya caina tariis deuh gas beak non beak. Parurah wayahna saya aya. Pundung meureun pundung pamajikanna. Pundung pada eta sih gaji teu digaji. Geus sok gaplehan heula bae. Lah Nya nya sok lah geus ayeuna mah. Nah, gaplehan we urang Berarti gaplehan. nu eleh ngoclok nya ya. Ngocok siap. Nu eleh lumpat lah nu Iya, naon Push up, teh? push up. Ditingan teh naon mana ye? Lah nu eleh ieu Nu eleh ngoclok bae. Ngoclok. Palurah ieu kumaha? Tapi hiji deui kade nya ayeuna ye mumpung ayeuna karumpul kieu kade besok-besok mah lamun ngariung kieu kade bakal masker, masker kade nya. Oh, Heuh nya, heuh. Hilap urang euy. Heuh, wayahna lah da non prosedur kesehatan tanah wancen nanti dituna teh namina teh lah. Masker segala lah. Geus isukan isukan meunang masker isukan meunang meunang isukan. Parurah. Ya, Arareungap make masker teh. Berarti masker nu ipis be atuh. Bala kosong ya ieu lah. Ah, sok sok. Tah, ngerti urang atuh. Sok lah. Oh, kayak eueuh. Ah ya. Isukan meunang masker mah. Oh, masker-masker teh make Tah dasti celana dalam boh naon atuh lah. Aing mah aing kumaha teh aing teu kabagi bantuan Nah, bae. mau keuyangna kana gapleh jebrot jebrot gitu. Ulah kaca diputuskeun. Nah, heeh, pamajikan kuat dicarekan ya. Atuh da aing. Aya, Aing ku hewan mah aing maneh boga sapi boga naon meunang aing urang Sek henteu. urang ge kumaha amal, urang kumaha amal zamana. Tapi ngomong-ngomong bisnis teh bisnis naon atuh Aroni ieu urang. Ya, Ah, aya iya. we jeung anak-anak. Nu penting mah halal lain. Insya Allah aya ka dieu mah lah. Nya. Rezeki mah ya. Bising urang kan ayeuna keur ieu nya harapan Idul Adha. Bising warurah boga nu ek meuli embe boh sapi ka urangkeun bae urang. Oh nya Di siap. kadang itu loba keneh sapi. Tapi urang denge-denge beja, ieu mah denge-denge beja cenah hari tadi sampai duka di mana cenah aya begal cenah. Kade atuh. Begal motor. Neuneun motor kade. Kade lah. Loba Laur, begal. enak, laur. Tah anu nu ge kade ayeuna masuk cenah loba nu maling sapi cenah naon lah. Oh, urang mah Embe karena naon. urang muruhan jalma ayeuna teh miketan duaan, duaan sapoe teh. Sapenting teh jadi beurang aya nu ngapus mah da beurang mah nu kurang maraban nya. Nya kudu atuh. Tah, Jaga-jaga. Genepnya. Ya tuh. Genep lain. Eh, salah ieu Salah. salah. Ieu genep jumlahna. Salah atuh. Tuh, balurah tinggal tilu. Eh, kadena ulah nyirikeun. Ah, kumaha sih? Berarti ieu dikumakeun urang. Lewat Kayaknya, atuh, lewat, kaya lewat. Tutup, atuh, tutup, eta tutup, mah, tutupkeun. tutupkeun, tutupkeun, tutupkeun. Gitu. Sanes atuh Oh. euy, kakarek nu gapleh terus sih. Atuh heureui ulah serius teuing. Heeh, urang sok hareup aya kapanggih ieu teh ti pengurus desa teh. Eueuh. Tah ayeuna aya pengurusna sok Ulah atuh ulah wa, ulah ulah kitu. Tah urang kalah paeh atuh aing mah. Ieu mah diseroni kabeh sugan kartuna. Aron. Ngocok mah di pilihan da we. Teu abdi mah. Ieu naon deui? Empat. Oh deui. Tah, Sanes atuh. Eh, atuh tilu jeung hiji, opat lain. heeh, eta mun dihitung. Atuh kan ieu sabaraha? Opat. Atuh mun dihijikeun ka dieu. Geus lah ya. Eh, Ele mah lain sok deui. tutupkeun. Oh, Tara main gapleh jiga nama anu nu Tah, main urang mah nyekelan we duit wa. Atuh duit urang mah cekalan sapopoena teh nyekel kieu Nah, naon hebat sih. anu euy usahana. Can nikah tapi deh. Mantep tapi. Anger we diungkit-ungkit can nikah, can nikah. Nikah oge ge. Bisa sok atuh urang. Sok kalau urang. Opat, opat mah aya tah urang sok lah. Aduh, paeh. Ah tuh je. Tutup lah. Pinter urang teh. Tah, urang boga balak 5. Wah. Sok naon ya euy. Eh, Iya. apa Rit? Waduh, kumaha damang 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 euy. Alhamdulillah. Katanya. Mohon mangga mangga. Ini Di mana? naon ya? Eh iya biasa we keur Gapleh ieu. keur apa? Tadi saha urang nya? Tah. Sok sok. Ya nah, atuh ieu keur covid ieu teu make masker itu nu keluar. Nya kumaha tuh da meureun. Ungap. Ungap meureun. Urang teu aya teu gaduh ongko maskerna. Tapi teu daruitan ya, teu daruitan. Teu, Pak, teu. Aman, teu aman aman aman. Aman, aman. Iya. Aman. Aya saya tenang apa Nah, Rit tenang hitung-hitung tenang. tiket we lah ya. Ya, mohon Siap. mohon. Mangga kitu Bade ya. bade ka mana apa? Eta bade ka payung we. Oh ya, mohon mangga mangga. Biasa kan enak teh nuju seueur bangsa nu maling. Oh, Lah, aduh. gitu. Iya, mohon mohon mohon. Pokoknya Ya, mangga mangga apa Rit? Mohon lajeng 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 lajeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok warurah jalan. Saya Urang kan? Sok. Oh. Ngomong-ngomong saha tadinya? Eta teh apa Rit? Janten cigana mah. Oh, urang ini. Cenah saur beja mah anjeunna teh salah sahiji anggota intel di kepolisian gitu. Oh, Intel. Nya nya meureun sapertos tadi nu ku abi dicerangkeun cenah pan ayeuna mah denge beja cenah loba begal, loba anu maling sapi teh maling embe gitu nya meureun nya nuju patroli meureun lah duka kumaha. Nah, kadena ulah nyirikeun nya. Kade kade ulah nyirikeun. Eh, buat jalan oh, karena sih. Biasa, ya. Ngarewosan begitu naon ieu teh? Henteu biasa we ieu. Kanggo ke anjing ieu bisnis. Bisnis bae teh tadi urang teh atuh hayang miluan nya. Bahaseun biasa bahaseun. Setelah balak dua sok. Dua. Lip naik siapa dua jalana aing teu di tadi. Bisa mangkana ulah loba teh ngarewosan Makana main fokus atuh sama main teh. bener. Ah, ayo. Tah, fokus. Hup, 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 hup. Segitulah videonya. Tunggu episode berikutnya. Hup, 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 hup. Jangan lupa like, share, subscribe, dan komen. Yuhuhu. Salam Sunda. Berharap bae. Tadi. Jadi rada close up teh kayaknya ke pasar.